satu bantuan cincin wae. Sok hijikeun kumane? Anin un. Tah eta ni sagampang. Abah. Naon? Abah cenah ieu teh? Urang ieu bae, urang salawat cenah ieu teh. Arek gelar sorban cenah ieu teh. Karang taruna siapkeun abah jang anak yatim cenah abah ieu teh. Oh kitu. Oh abah. Mata kayu abah kurang salawatna kulantaran waktu ya gunung apa tajan dong maaf siapkan abah terbaik alah itu syahata aduh alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah gusti ayo milik teka mana aduh nuhun ayah nuhun nuhun mujah-mujahan sing agung milikna abah jadi aduh abah beli baju teh dong beraning baju dibawa ku aikam borma siya suka sewatan busana maneka warna dermaga puspita dangiang batara rukma ringging manik narawata ringging manik narawata nong neng nang atu batuan cincin wae kagulet dong kemana-mana teuas lagi teuas gobok nages ketika santai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam pamirsa kumaha dararama wios cali ese pak aduh cok wali gabang ah iya tas tiktok gak putus ya assalamu alayka ya Rasulullah assalamu alayka ya habibi ya habib Allah yang lakit sama bapak-bapak sisi diterima kumaha gusti abdi tadi ngedui aya kasukeun teu abdi kana kategori gusti mudah-mudahan yo cari gusti mangga-mangga non siap ngomong mama nama ke ngomong ke uwi mana siap ngomong biar kekerepengan aing kawasi setrum ngalala murahkan pengabisnya aing siap oh mendesak itu gue menikadama kata siap jeng lamundina liang
sieu liang keuyeup, wing liang lele, sieu tanu jabrig liang bogo. Ya eta liang tawenci. Dudugan, ya eta liang tawenci. Ya mah resep liang. Aduh, aduh ya Rabbi, bisin aku. Geus, pokeureuy. Urang teh ieu teh keur Maulid Nabi, urang teh ieu teh keur memperingati kelahiran Nabi Agung. Nah, sia teh da buta mah tara memperingati Maulid agama na ge naon atuh buta mah? Oh, dah buta oge, okay. Rek Islam-Islam, rek moal-moal da kumaha dalangna beureuna. Oh, nya bener. Kumaha tu raja, ayeuna urang teh lalakon teh kudu kumaha yeuh? Ya, ayeuna mah urang neangan jelema we, urang paehan, urang ngarampok. Lain teh mah naon raja urang teh aya teh paehan teh? Pan urang barang hakan teh didinya meureunna. Siaplah ari kitu mah. Sok geura lumampah. Mangga raja di kantun. Abdi di kantun di payunya. Mangga. Tak gendong. Apa? Naon? Abah ieu teh di mana meuli loba jelema abah? Pan ieu teh di GBA keur muludan. Abah. Naon? Abah eureuh yang di baju. Oh, ge urang menta ka panitia ka PDKM sugan we dibere. Aya pan di dieu bosoru Pak Haji Cecep. Jeung ayah di RT hiji sok mere cenah teteh. Jeung Pak Budi tak bageur eta teh. Anu mana ayah ya? Anu mana ayah Pak Budi teh? Oh, anu eta. Anu tara ka setrum Pak Budi mah. Benernya. Ayah. Naon? Urang teh geus si baju teh pan aya geuningan hayang ngaji dapur kon ciga batu sore aya jabar ha ali jeri ali PSU a i u tah kitu. Oh nyata pangmulikeun baju heula ku sia atuh. Tong sia-sia tuh ka kolot teh sing sopan geuningan aya ditawin alif tangwin jabar han alif tangwin jeri alif tangwin PSU sok hijikeun kumanya. Anin un tah eta ni sudah hafal. Abah naon? Abah cenah ieu teh urang ieu bah urang salawat cenah ieu teh regular sorban cenah ieu teh ka karang taruna siapkeun abah jang anak yatim cenah abah ieu teh. Oh kitu. Oh abah mata kayu abah urang salawatna kulantaran waktu ieu gunung apa tajat dongkap siapkan hawa terbaik Allah itu syaheta alu alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah gusti ayo pilih teka mana aduh nuhun ayah nuhun mujah-mujahan sing agung milikna abah jadi atau abah beli baju teh dong berening baju dibawa kuai kambor mas ya suka siapa lah terima kasih lah ayah juga nwe yu pada kain usul yu ke maka kasadayana siapkan impak terbaik iya kanggo anak yatim diperuntukkan untuk anak yatim jadi sekali lagi mohon keriduannya kita sama-sama berinfak diiringi sholawat diperuntukkan untuk anak yatim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibir.
Ibu-ibu, bapak-bapak, nuparantos nginepakeun sebagian hartanya ini diperuntukkan untuk anak yatim piatu di sekitar GBA 3. Insyaallah uang ini dikumpulkan di ketua panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi. Terima kasih, mudah-mudahan kasihan bapak-bapak infak sedekahna diwales ku Allah Subhanahu wa taala dengan berlipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.